A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ya qaumi hadhihi naqatullahi lakum ayah fadaruha ta'kul fi ardillahi wa la tamassuha bisu' fayakhudhakum 'adzabun qarib. Wa ya qaumi jeung he kaum kaula, saur Nabi Shalih. Hadihi ari ieu naqoh, naqatullahi eta onta Allah, lakum pikeun aranjeun ayatan bari jadi tanda. Alun lapad ayatan te eta hal bari jadi tanda pikeun aranjeun. Amiluhu anu ari amilna itu hal al isyaratu eta isim isyarat. Sabada Nabi Shalih menyampaikan dakwah tauhid, kemudian berdebat karena kaumnya enggak mau diajak bertauhid, dan kaumnya meragukan tentang tauhid. Kemudian minta bukti kerasulan. Munnya anjeun rasul bahasa urang, sok atuh menta tanda buktina. Bijilkeun onta tina batu nu ieu. Jadi batuna kumanehna dituduhkeun yang bijil onta. Nya akhirna onta teh Nabi Shalih ngadoa ku Allah dikabulkeun. Nah, disebatkeun ya qaumi hadihi naqatullah. Kaum kami, ta ieu onta teh onta ti Allah. Anu jadi bukti kerasulan kaula pikeun aranjeun sesuai jeung pamenta aranjeun. Aku lantaran ayeuna mah geus kaluar onta teh ada kudu barang dahar. Padaru mangka kudu ngantep aranjeun. Kana itu naqoh. Takul mangka bakal baranghakan itu naqoh fi ardillah, di bumi Allah. Biasa dari onta mah akanana dangdaunan tatangkalan. Ai barang dahar meureun butuh kana nginum. Takul wa tasrob eta teh.
Ngan teu disebutkeun nginumna mah da identik di mana dahar butuh nginum. Jadikeun antep ta ieu onta ti Allah jadi bukti kerasulan kaula pikeun aranjeun ayeuna geus kaluar ulah diganggu. Antep da onta butuh barang dahar butuh nginum keun sina barang dahar jeung nginum di bumi Allah. Padaru mangka kudungan tep aranjeun hakana itu nako takul mangka bakal barang hakan itu nako fi ardillahi dina bumi Allah. Anggar wae ka onta mah masing onta mukjizat ge mah nya tuang li. Takul mangka bakal tuang. Nya moal onta mah nyatuan we anggar. Takul mangka bakal barang hakan bakal nyatuan itu nakoh fi ardillah di bumi Allah. Nyatu wungkul henteu jeung nginum iktipa eta bade iktipa ke dina ilmu bade teu kudu disebutkeun geus identik dahar nginum bahkan sok loba keneh nginum jelema jeung dahar mah 2 kali sapoe. Nginum 2 kali sapoe. Teu nginum tuh. Wala tamassu jeung ulah ngeunakeun maraneha kana itu nako bisuin kana goreng atawa ku goreng. Jangan diganggu akorin tegesna dipencit. Nah, ulah dipencit. Dabaku Nabi Soleh terus kabayang ke onta barang hakan berarti mengganggu tanaman mereka. Onta butuh minum berarti mengganggu sumber cai mereka. Kan gitu. Jeung make menta atunya. Ulah ngaganggu wala tamassu nahyi butuhkeun jawab. Padaru amar jawabna takul fi ardillah. Henteu takula da teu aya pe jawab. Jadi teu nyimpen an maka dibacana jajem. Padaruha takul fi ardillah wala tamassuha bisu'in fayahudakum. Ima fayahuda sabab aya pak jawab. Pak jawab teh kaasup amil nawasib anu nganasabkeun ku an anu disimpen. Lamun dibuang mapana jadi yahud. Walan tamassuha bisu'i yahudkum gitu. Anggepa jadi dibaca nasab. Wala tamassu jeung ulah ngeunakeun. Asana mah ulah ngantelan aranjeun ha kana itu nako bisuin ku awon. Ulah ngeunakeun kagorengan akorin tegesna ku dipencit. Naon sababna payahuda maka jadi sabab yen kena kum ka aranjeun naon adzabun qaribun siksa anu deukeut. In akortumu lamun mencit maraneha kana itu nako. Pa'angqaruha pangqalan tamatta'u fi darikum salasata ayyam. Oh ima dibejaan. Pa'aqaru tuluy marencit. Itu Samud, kaum Samud. Nu mencit mah teu kabeh saurang. Ngan kesepakatan jadi terlibat kabeh.
Dina surah nu sanes kan kadzabat samudum bitagwaha idzim ba'asa asqaha. Nah, asqo teh jelema nu pangcilakana di antara kaum Samud, preman Samud. Keun ku aing pencit lah. Wanian mencit teh. Da sieun aya ku aing lah awas lah. Sok aya nu sombral kitu jelema. Sombralna ieu masalah lain ngalayanan kebatilan. Wanina teh ngalayanan hak melawan hak. Tapi sebatna ku Allah asqaha. Orang paling celaka di antara kaum Samud nyaeta si Kudar. Sok saha nu wani cenah lah pencit. Kitu. Pa'aqaru tuluy marencit itu Samud hakana itu nakoh. Tu kaum hakana itu nakoh, maksudnya sepakat, bikin kesepakatan itu langsung. Ya, berjalan beberapa waktu, onta dibiarkan makan minum bahkan bergantian. Sumber cai kaum Samud hanya satu. Nah, satu hari itu untuk bagian unta minum. Pane onta minumnya bisa samingguan. Ya. Aya mah meureunan 2 poeun set. Nah, sumber caina disedot ku onta. Atuh teu bisa ngalacai poe eta mah. Payahna poe isuk giliran kitu pusing. Saha nu menta? Ya, tak ulah sok seueur pamenta. Mending kana ikuti we. Basarat mah sok kalah kaberat. Kawas Bani Israel geuning. Sapina nu kumaha, warnana nu kumaha, kan. Tungtung kan jadi berat dititah mencit sapi, kalah tatanya. Umurna nu kumaha, warnana nu kumaha, tuluy sapopoena kumaha. Kan jadi berat neangan sapi anu ditangtukeun. Coba lamun pencit sapi. Pencit sapi naon bae cukup. Ngadon bikin syarat tadina bakat ningku embung sapina teu nu kumaha cenah da sing puguh pada itu dititah nu kumaha mah anu kumaha be nya. Pa'aqaru tuluy marencit itu Samud kaum hakana itu nakoh. Aqara tegasna mencit hakana itu nakoh saha Kudarun preman Kudar bi amrihim atas perintahna itu Samud tuh. Jadi nu mencitna mah hiji si Kudar bin Sa'ib ya, bin Salib, Kudar bin Salib ditenggel sukuna ku si Kudar teh ya. Tenggel 2 suku onta Namru parencit we carakelan pencit ku si Kudar bagikeun dagingna. Nah, maka Kudar ieu teh ku Allah dicap idim ba'asa asqaha. Mata si Kudar ieu teh termasuk asqal asqiya. Lamun Nabi mah Jainul Anbiya, Aspal Aspiya, Atqal Atqiya, Azkal Azkiya, ieu mah Asqal Asqiya. Ai saqo teh nu pangcilakana asqo teh. Nu pangcilaka-cilakana di antara nu carilakanya. Termasuk manusia yang paling binasa di antara nu binasa. Itu karena dia yang terlibatnya. Nu ngahatean keun ku aing ulun wani mah hebat ya, hebat. Pakola mangka ngadausa solihun Nabi Soleh tamatta'u fi darikum salasata ayyam dzalika wa'dun ghairu makdzub. Pakola mangka ngadau teras ngadau saha solihun Nabi Soleh
Pan saur Nabi dina surat nu tadi mah. Faqala lahum Rasulullahi naqatallahi wa suqyaha. Tuh. Kalah kadipencit atuh padamdama alaihim rabbuhum bidambihim fasawwah wala yakhafu. Benang diperingatkeun. Pakola teras ngadawuh sa solihun Kangjeng Nabi Solih. Tamat ta'u pek geras sesenangan maraneh. Maksudna pek halirup senang maraneh. Pek hirup pek. Isu tegesna pek halirup maraneh pidarikum di negeri maraneh, di imah-imah maraneh, di lembur maraneh salah sata ayam. Dina tilu pirang-pirang poe. Summa tuhlakuna tuluy bakal dibinasakeun maraneh. Zalika ari itu tamat ta'upi darikum salah sata ayam wa'dun eta perjanjian gue rumak dubin anu henteu dibohongkeun pihi dina itu wa'dun atawa naon pihi itu wa'dun. Falamma jaa amruna najjayna salihan walladzina amanu ma'ahu birahmatin minna wa min hijyi yaumi id. Falamma jaa tuluy samangsa datang naon amruna perintah kami biihlakihim kana ngabinasakeunana itu Samud najjaina mangka nyalametkeun kami solihan ka solih Kangjeng Nabi Soleh walladina jeung kajalma-jalma amanu anu iman itu ladina ma'ahu saretana itu solih. Wahum sareng ari itu ladina amanu arba'atu alapin eta 4.000. Nah, kaum Nabi Sulaiman nu imanna teh 4.000. Alhamdulillah loba imannya. Beda jeung Nabi Nuh kan ukur 80 salapan. Keur majelmana meureuncan loba kita mah. Bi rahmatin kalayan rahmat minna ti kami. Naon rahmat ti Allah teh iman, bi rahmatin ku sabab rahmat minnati kami nyata keimananana. Nah, jadi iman itu rahmat Allah paling besar. Tidak ada yang bisa menyelamatkan manusia dari azab Allah yang ditimpakan di dunia dan di akhirat kecuali iman. Nah, maka iman itulah rahmat. Semua nikmat Allah, semua rahmat Allah yang lain tidak bisa menyelamatkan dari adab Allah di dunia di akhirat. Duit tidak bisa menyelamatkan, pangkat tidak bisa menyelamatkan, ya. Kekuatan hilang, kaum Ad kuat medok. Kaum Samud juga kuat-kuat, gunung we dipahat, dijieun istana. Teu bisa. Nu disalametkeun ku Allah imannya. Jadi imanlah rahmat paling besar di antara rahmat-rahmat Allah, anugerah Allah. Nikmat diwujudkeun ku Allah. Wah, eta teh moal bisa protes pli. Mun Allah teu ngaresakeun urang aya, urang moal bisa protes. Hayang aya moal. Urangna ge da protes kumaha. Anu eueuh bisa protes. Kan alhamdulillahnya nikmat wujud, nikmat ijad diayakeun ku Allah. Terus ku Allah teh aya teh teu sekejap li. Kecepat rapi teh aya os deui eueuh jiga seuneu. Itu kan ya, aduh bisa menikmati kehidupan. Tuh. Timimiti bayi, oe. Ya nama oe.
Menikmati sabaraha tahun itu 15 tahun teu karaosnya. Waduh, itu kenikmatan. Dibayar kunaon ku urang eta? Kan teu dibayar. Ya, nikmat wujud. Allah tidak minta bayaran. Cukup dengan mengakui bahwa pencipta adalah Allah tuh kan. Tidak ada pencipta selain Allah. Oleh karena itu, maka tidak ada yang berhak dipertuhankan oleh kita kecuali Allah pencipta kita. Sakitu boleh jalankan aturan Allah. Pek rezekina, ya, sumber rezeki geus disiapkeun, tinggal urangna kreatif. Ya. Ya. Kreatif. Lancah wae nu lemah, ya. Masih nyieun ikhtiar pan. Barang hakan teh henteu cicing dinas naon dina hanapeun daun teu nyieun perangkap. Da teu bisa teu walakaya, lancah mah udah lemah. Nah, tapi bisa ngelekeun papatong ele nu jag-jag bisa ngapung. Ya. Karena perangkap eta lancah kerepek. Beunang sia tuh. Ya, jadi yang penting apa yang bisa kita lakukan. Jadi di Nalancaw itu banyak pelajaran. Satu, gambaran orang yang menjadikan sembahan Tuhan, sandaran selain Allah ibarat lancah. Anu bersandar karena sayangna teh kan rahmat. Hujan kahujanan, panas kapanasan, usum tiis katirisan. Teu bisa atuh sok eta imah lancah. Bisa ngajaga angin, bisa ngajaga sinar panon poe, bisa ngajaga hujan. Nah, manusia yang punya sandaran selain Allah itu seperti laba-laba yang berlindung di rumahnya. Ya, rumahna teh kitu laba-laba. Masalul ladina takhadu min dunillahi auliya kamasalil angkabutit takhadat baita wa inna auhanal buyut la baitul angkabut. Perumpamaan orang yang menjadikan wali, pelindung, sesembahan, penolong, sandaran selain Allah bagaikan laba-laba yang membuat rumah. Selemah-lemah rumah adalah rumah laba-laba. Itu bisa kan ari imah teh jangan berlindung tina hujan, tina panas, tina hawa dingin, tina binatang. Tamah teu bisa merek perlindungan. Tapi di balik itu juga ada pelajaran. Selemah-lemahnya lancah dan hanya itu yang diberikan oleh Allah kemampuannya bikin rumah juga tidak bisa memberikan perlindungan, tapi ada pelajaran bahwa untuk mendapatkan anugerah rezeki dari Allah, lancah itu tidak berikhtiar ngalamun kakarayapan wae mapan meureunnan kalah kaku batur di mangsa anyieun perangkap we. Jadi we aya binatang anu leuwih kuat tibatan lancah ge bisa kajaring papatong beunang tuh. Simeut ngagurawil kan. Keun antep kerepek diantep we ku laba-laba mah ku Spiderman mah ku si sepain mah diantep ke kayak cicing paeh we. Sabab lamun kekerepekan mah hati-hati laba-laba ge. Kumaha lamun papanting coba. Nyo, di udag mah tuh nojos kalah nyeri, mentak santai keun. Tidak akan kemana. Dia sudah masuk perangkap. Pasti mati. Nah, dagoan we. Nah, sing sabar, ada waktu, ya, ada waktu. Nah, sebesar-besar rahmat Allah itu adalah imannya. Iman yang menjadi penyebab manusia diselamatkan dari azab Allah di dunia, azab Allah di akhirat. Mata kual disebut rahmat. Birahmatin.
Jadi di pasian iman anu hakikat nama tete jalmi di pasian iman berarti jalmi di pasihan rahmat nu panggedena geus di pasian ku Allah tah modal. Maka tidak ada manusia paling bodoh, paling binasa kecuali manusia yang setelah diberikan iman, nah dia menyia-nyiakan iman. Komo ditukeran majeng jabatan, ditukeran jeung duit, ditukeran jeung kedudukan, murtad deui ulah naudzubillah sing kuat mah. Keun we lah. Ku Allah teu dipasihan duit lobakeun, daftar aya nu ngahakanan duit, nu penting masal aya dahareun we lobanya. Ada dahareun ge eueuhkeun bae, nu penting mah asal dahar we. Eueuh dahareunana oge teu boga dahareun tapi dahar loba bisa. Kau cicing lapar, plek ka dieu. Yuk aya luput. Aya nu plek ka dieu, upat. Plek ka dieu baso. Duh, teu boga duit, teu boga dahar, tapi loba dahar. Cenah eueuh boboro. Kan bae atuh asal seubeuh we lah. Tuh. Heuh daek seubeuh kumaha pan teu barang dahar, atuh asal jag-jag we lah. Hoek jag-jag kumaha pan leuleus da teu dahar, atuh asal kuat ibadah we tuh. Oh, tetap kuat ya, kan bae tuh payah oge. Geus waktu namanya. Sama wa iman we tuh kan. Teu susah-susah amatnya. Amat gitu susaheun. Nah gitu. Di 4.000 kaum Nabi Sholih anu beriman diselamatkan dari azab Allah karena rahmat Allah. Dengan wasilah iman. Jadi kita harus yakin bahwa iman itu anugerah terbesar. Nikmat diwujudkan, moal aya nu biasa merek. Ya, nikmat disehatkeun, nikmat dihirupkeun, nikmat dirizkian, itu semua nikmat-nikmat besar yang tidak bisa diberikan oleh selain Allah. Tapi ada. Semua itu akan menjadi kenikmatan yang luar biasa apabila Allah menganugerahkan keimanan. Maka tidak ada hal yang paling penting bagi seorang mukmin dalam mengisi kehidupan di dunia kecuali mempertahankan keimanan. Jadi hidup ini kurang diisi untuk mempertahankan iman, memperkuat iman, menyebarkan keimanan. Bukan untuk yang lain-lain. Nu sajen melaetam kabeh sampingan. Ya, sampingan. Intina mah eta. Urusan dunia, urusan usaha laetam popularitas gitu mah naon atuh. Ya. Iman dah. Matak untuk mempertahankan iman, ya pupuk iman itu. Iman itu harus dipupuk. Pupuk dengan amal soleh ku Allah dipasian ta ibadah nage ulah sakahoyong. Ieu nu wajib, ieu nu pokok, terus aya salat, aya zakat, aya puasa, aya haji, aya nu cukup saumur hirup sakali, aya nu kudu unggal poe. Lamun ayeuna ka Mekah kudu unggal poe riweuh pli. Untung masa umur hirup sakali malaikat ge tawaf di Baitul Ma'mur kan sakali-kalina saumur hirup. Enggak saya gantian nu acanan gitu. Sapoena 70.000 malaikat nu tawaf. Tos tawaf teu balik deui ka dinya nu geus mah geus sakali. Urang mah alhamdulillah nya. Pek bae. Haji bisa 3 kali ge. Pek we ngan rada waktuna rada lila ini. Umroh bisa unggal minggu ge. Ayeuna balik umroh, daftar deui, umroh deui, balik deui, umroh deui. Loba duit mah. Nya. Kade ai umroh unggal poe ari tetangga teu dahar pikeun ka anak yatim recet teu kabere kitunya kan sama dosa ya kan we pan aya geuning cerita jelema rek munggah haji tuh. Tapi duitna bekalna aya nu butuheun dibikeun teu tulus hajina teh da aya nu butuheun. Akhirna mah pan di antara jelema nu munggah haji nu ku Allah ditampi hajina teh nu teu indit ka Mekah. Tuh kan bisa kitu nya. Kan bae da. Kudu riweuh-riweuh. Ngan
kudu boga kahayang mah da eta teh syariat perintah. Kudu ditarima, haji teh wajib, puasa teh wajib, zakat teh wajib, salat teh wajib sami. Ngan diwajibkeunana zakat kanu boga duit pan, nisab, haji jeung nu mampu. Ke batasan-batasan mampuna ditangtoskeun dina syariat. Nah itu jadi hidup seorang mukmin diisi untuk mempertahankan iman. Ya, dipertahankan iman itu dengan apa? Dengan keyakinan, dengan ilmu. Ya, jadi ilmu itu terus kita cari untuk menambah keyakinan karena benteng iman itu keyakinan yang kuat. Iman leungit keyakinan nama turun dobrak sarua jeung bangunan leungit pondasi. Tawa tangkal kai dituar, akarna digundulan runtuh. Pupukna amal soleh, ya. Disiram dipupuk ku amal soleh, itu dibenteng ku ilmu. Tak umat Islam sakitu we. Menuntut ilmu ge amal soleh. Terus mengamalkan ilmu sakitu be. Teu loba kabingung, teu loba kasusah. Nah, duit mada salarea ge sarua. Kafir sok aya boga, sok aya teu boga, sok aya loba, sok aya saeutiknya mukmin ge sarua wae nya. Urang ge pan sok aya geuning lobanya. Rapli ge anyar di bekelan mah loba. Aya geus 30 poe mah 20 poe saeutik. Tuh. Kan we. Datara disakalikeun ieu rezeki mah. Disakalikeun ripuh. Coba lamun disakalikeun ieu dahar saminggueun. Kudu disakalikeun saminggueun. Oh, kuat teu sabaraha piring? 14. Kamardikaan. Wa najaina jeung nyalametkeun kami hum ka itu sholih walladina amanu min hijyi yaumaidin. Tina kahinaan poean itu adab. Poean itu ikhlak. Min hiji yauma idin. Tanwinan teh hijina. Teu mada anak min hiji yaumi idin gitu diidopatkeun. Bikasril mimi dikasrokeun mimna tiasa min hiji yaumi idin. I'roban karena i'rob. Jadi lapad yaumana dimu'robkeun. Hiji yaumi kan jadi mudhof ilaih. Hiji yaumi idin. Wa patiha dipatahkeun hiji yauma idin binaan kalayan ngamabnikeun dimabnikeun. Nah maka dimabnikeun yaumali idopatihi ila mabniin karena diidopatkeun kanu mabni nya eta lapad idin. Jadi yauma idin dihijikeun. Jadi teu dirobah mimna teh kukumaha ge geus we yauma idin hiji yauma idin berarti mabni da diidopatkeun kanu mabni. Yaumi idin mangga min hiji yauma id min hiji yaumi id. Di lapad yauma idin lamun jadi mudhof ilaih ya, tiasa dua. Tiasa yaumi idin, tiasa yauma idin. Yaumi berarti dianggap mu'rob yaumna jadi mudhof ilaih maka dijerkeun diidopatkeun deui kana id. Nah, jadi yaumi idin. Atawa dianggap mabni sabab diidopatkeun jadi nu dihukumanana yauma heula yauma idin yaum diidopatkeun kana idin yauma idin tuluy dijadikeun mudhof ilaih tina hiji ya, jadi sajumlahan yauma idin jadi mudhof ilaih matak teu diitung deui yaum makna mah mimna mah geus sakalimah yauma idin gitu dianggap sakalimah. Wahwa sang ari itu pathu al aksar eta anu leuwih seueur seseueurna sok dipatahkeun bae masing jadi bener yaum hiji yauma idin we kitu.
Inna rabbaka huwal qawiyyul aziz. Inna rabbaka saestuna rabb anjeun Allah. Nah ya maka kangjeng Nabi wih deui Allah teh. Inna rabbaka saestuna rabb anjeun Muhammad Allah. Pan ieu teh nuju nyarioskeun kisah Nabi Soleh teh ka kangjeng Nabi, ku Nabi di wartoskeun gitu, dibacakeun. Nah, jadi sabada tamat nyarioskeun kisah Nabi Soleh jeung kaumna kaum Samud, nya dakwah Nabi Soleh eta menyampaikan tauhid, menyampaikan ketaatan, mereka menentang, minta bukti, nah, minta onta keluar dari sebuah batu besar, oleh Allah dikabulkan. Nabi Soleh berpesan, biarkan onta itu makan minum di bumi Allah, jangan diganggu, malah disembelih. Maka pada akhirnya turun adab dari penyembelihan itu diberi waktu 3 hari. 3 hari. Depan gitu aja lemah malah. Yang nyawa teteh benar itu sapoe, 2 poe, penting. Cenah geus dapat. Datanglah adab tiba-tiba. Amma samudu pa uhliku bitogiyah, dengan togiyah, suara yang mematikan. Gitu. Petak halilintar. Tungtun apa? Akibatnya teh pa asbahu fi diarihim jasimin kan. Gitu. Nah, ku Allah diuningakeun ya. Gitu. Tuh, inna rabbaka saestuna rabb anjeun. Itu semua terjadi karena sesungguhnya Tuhanmu Muhammad wa al-qawiyyu al-aziz. Al-ghalib. Wa itu rabb al-qawiyyu eta nu maha kuat. Nah, kuat Allah. Itu kan ciptaan lagi aras sakitu hebatna. Nya diciptakeun lain ku nu maha kuat. Ya, kan? Al-aziz. Al-ghalib. Al-ghalib ala amrihi alladzi la yu'jijuhu syai'un, yang tidak bisa dilemahkan oleh sesuatu apapun karena semuanya ada dalam kekuasaan Allah. Tuh Muhammad tuh. Apa ini teka Nabi? 7 kisah yang Allah ceritakan dalam surat Hud, 2 hikmah utamanya peringatan kepada kaum kafirin Mekah yang membangkang ajakan Rasul dan memusuhi Rasul, 2 tasliyah, penghibur bagi Nabi dan umatnya kan gitu. Intin tuh Muhammad tuh soleh oge tuh jeung kaum ujungna gitu kan. Dibejakan ku Nabi, Nabi pan ngabejakan tadi pilihan, termasuk kalimat inna rabbaka huwal qawiyyul aziz ge kan. Eta teh kanggo ka Nabi, inna rabbaka dibejakeun, teu disumputkeun, bejakeun satara basa. Teu ditambah, teu dikurang. Gitu. Itulah indahnya Quran. Jadi moal aya nu leungit dina Quran mah. Moal aya nu digunta-genti. Kitu we. Wa akhadal ladzina zalamus sayhatu fa asbahu fi diyarihim jasimin. Wa akhada jeung nyiksa alladzina zalamu ka jalma-jalma zalamun nu zalim itu ladina. Naon as-sayhatu petak. Ditambah jeung gempa itu teh, gempa nu jeung suara nu dibarengan ku gempa. Nepikeun ka jantung-jantungna teh kan putus. Ruas apa? Ruasnya. Soiha itu apa? Soihatu Jibril. Jeritan malaikat Jibril minas sama. Sehingga mereka itu wal muradu soihatu Jibril alaihim minas sama. Jeritan Jibril kamaranehna ti langit. Pasami'u sauta kulli syai'in.
sehingga manehna teh ngadenge maranehna teh ngadenge suara segala sesuatu. Walah, malaikat itu satu kali menjerit dari langit. Nah, itu kedengaran oleh mereka itu semua, ya, segala sesuatu, semua perkara itu, semua barang kadenge suarana. Walah, jadi ngadenge segala suara. Ini suara ban bitu, suara bom ngabeledag, kabeh kadenge suara dari satu jeritan Jibril saja. Suara segala sesuatu yang ada di dunia terdengar suaranya. Tuh. Tepai kumaha, reuwas tuh didag-digdugan gitu mahnya. Nah, coplok jantung teh reuwas. Sok rapli ke kieu. Gebrig untuk. Wah, bisa-bisa teh tarik-tarik teh. Digebrig sakitu. Pok. Reuwas. Kamu lamun 10 kitu coba. Doa. Tambah jeung gempa. Mentak dina ayat misalnya kayak kaum Samud, kaum Nabi Soleh dibinasakan dengan gempa. Mohon dak suara dan gempa gitu. Jadi wa amma samudu pauliku bitogiyah teh, togiyah suara. Nah, itu disertai dengan gempa. Ya. Ku sorana geus keung ketir, ya. Teu kuateun ceulipikeun nahan tarikna suara, pepes kekenangan mah da payah tuh. Tambah jeung hate ketir, tambah oya goah. Oh, mata paas bahu, maka jadi itu kaum, ya. Pi diarihim di imah-imahna itu kaum di negeri-negeri kaum jasimina eta anu tarpak deku barikina tegesna anu darku kabeh. Ya. Ala rukabi kana pirang-pirang tuur mayitina bari nu paeh kabeh deku da teu kuat jabapan ge nyelong munang tung mah labuh. Oh, urang lamun aya lini tarik-tarik teuing ek nangtung wae moal deku kana tuur bari suara tarik di papetan ceuli jadi deku na teh paehna teh bari mapetan ceuli ku dampaleungeunna bari dareku. Alamun ningali ayat mapa asbahu mangka jadi di waktu subuh itu Samud, berarti adab teh binasana teh di kaum subuh. Bisa we adabna mah datang malam hari. Isuk-isuk di tempat teh lamun urang pas di dinya deket. Isuk-isuk nempok kadinya ngayu ulu geuning we. Kan. Ku Allah digambarkeun memberikan naon Allah teh gambaran kepada kita. Lamun seug urang dina waktu harita aya henteu kabawa ku siksa. Kamari urang ngaliwat ka dinya teh biasa keneh. Mun teh mah ayeuna aya urang dieu tuluy ngaliwat ka hiji perkampungan biasa. Aya isuk-isuk ngaliwat deui ka dinya geuning geus karieu tah gitu. Ya, bisa. Adabnya itu bukan berarti di waktu subuh, bisa di waktu malam. Tapi kalau ada orang lewat kan ari jelema aktivitasna beurang. Nah, lamun orang waktu harita kadinya ngaliwat waktu subuh geus nyampak deku bari parae. Jadi paehna teh karitu. Nah, bari nyocokan ceuli. Teu kuat teh gitu. Ngan paehna teh henteu ngajarungkel kitu nya. Ku Allah teh disiksa teh. Dareku. Eueuh nu ngubur eksa nu nguburkeunana. Nah, dan Nabi Soleh sareng umatna ge nu iman dipiwarang heula kaluar. Da moal bisa adab turun ai nabi na aya di dinya keneh. Wa akhoda jeung nyiksa alladzina kajalma-jalma dolamun dolim itulah dinanon as-soihatu petak. Ya. Jeritan malaikat Jibril ti langit sehingga kaum ngadenge suara segala sesuatu. Pa asbahu mangka jadi di waktu subuh, artina subuh-subuh teh tuh geus jaradi eta kaum teh pidiarihim di imah-imana itu kaum di negeri-negeri itu kaum teh jasimina eta anu tepak deku kabeh. Bari paeh barikina tegesna nu dareku kabeh, bari nyalocokan ceuli ku dua dampaleungeunna. Deku ala rukabi kana pirang-pirang tuur mayitina bari nu paeh kabeh.
Kumaha itos kitu? Ka'allam yagnau fiha ala inna samudan kafaru rabbahum ala bu'dan li samud. Kaan lam yagnau bari kaya-kaya yen henteu aya itu samud an muhaffafun wa ismuha mahdupun ay ka'annahum kaan bari kaya-kaya saestuna itu samud kaum samud muhaffafatun eta teh kaan muhaffaf wa ismuha sang ari isimna itu kaan mahdupun ay ka'annahum lam yagnau eta henteu aya henteu mukim nya teu aya itu kaum samud yukimu tegesna teu mukim kaum samud piha di itu diar aya pidarihim tegesna di negerina itu samud geus binasa kitu mah. Jadi ketika adab ditimpakan membinasakan penduduk yang ada di sebuah tempat, nah, maka setelah adab turun seolah-olah penduduk itu tadinya juga tidak ada, binasa, hancur. Ala eling-eling inna samuda tiasa di wermun soripkeun inna samudan bisa dimunsoripkeun ala inna samudan kafaru ala inna samudan kafaru ala eling-eling inna samuda saestuna kaum samud kafaru eta kafir itu samud rabbahum karobna itu samud ala eling-eling bu'dan jauh kalayan jauh nusa jauh-jauh li samudin. Nah, li samudin berarti munsori li samuda pikeun kaum samud. Ya, jadi samudna tiasa bisorpi wa tarkihi ala maknal hayy wal qabilah. Ya, lamun dimaknaan ku makna hayy tuh berarti eta teh ngaran. Ya, samud teh ngaran pikeun hiji perkampungan hiji kabilah. Matak guer munsorip. Lamun dimaknaan ku makna kampung ya, jadi samud teh sebuah perkampungan. Nah, maka eta mah munsorip samudan li samudin gitu. Lamun dimanaan ku kobilah berarti samud teh nama sebuah kobilah, ada satu kobilah namanya samud. Nah eta mah guer munsorip. Jadi lamun dimanaan ku kampung, jadi samud teh sebuah perkampungan. Nah gitu. Nah lamun samud dimanaan sebuah perkampungan, maka munsorip. Lamun samud menunjukkan sebuah nama qabilah, maka eta mah goer munsorip. Gitu. Kaan lam yagnau bari kaya-kaya saestuna itu samud lam yagnau eta teu aya itu samud yukimu tegasna teu mukim itu samud pihadi itu diar aya pidarihim di lemburna di negerina itu samud di imah-imahna itu samud pan loba atuh nu imahna we 4.000 berarti lain saimah lain sakampung ya, satu kabilah di mana kan anu imahna unggul geus 4.000 ayeuna desa Sukadana we sadesa sabaraha nu dewasana unggul nu nyolok kan 3.000 tuh berarti kan geus lega tuh. Bagi jelemana kan samud manggala gede. Kaum Ad kedua. Ya, imahna ge moal sagede kieu. Kaum Ad pan 40 meter, meureun anak turunanana teh meureun aya kana 35 meter mah aya. Atau anu pangpenekna meureun 20 meter, 15 meter tuh. Mun 15 meter ge rata walah. Ya. Imah sagede kieu mah tuh da moal mahi. Ngajung 15 meter matak nu dipahat lagi gunung tinggi ya.
kan kudaki gitu dipahat. Lamun enak 20 meter kan gunung lagi 20 meter dipahat, gunung batu, gunung tanah mah tuh da meureun rempu. Pahat. Mau bisa nyian imah di jero gunung sagede kieu makanya tina batu, mahatna kumaha eta. Hebatna kaum Samud tuh ku Allah dipaparin kekuatan. Enak nu imanna 4.000 jelema nu 20 meteran weh sok. Kumaha pan? Maknya jangkungna mah 20 meter kan sagede tangkal kalapa. Namanya kitu nonglan oh meureun teu ti pelenoy mah ketiup angin oge. Da beusi ge nu sakitu heurasna geuning 12 meter diacungkeun ka luhur noyan beusi tah. Nya komo jelema 20 meter tapi leutik sagede tangkal kalapa melongoy. Urang we ieu leuwih ti sagede tangkal kalapa ngan ukur 2 meter ge henteu kan nya. Wah itu mah kan sagede kumaha kali 10 we sok. Enak orang mun sameter 60 gambarkeun itu 16 meter 10 urang tak sabaraha senti 45 kali 10 berarti 4 meter setengah nya gigirna ge 4 meter setengah sagede imah ieu kadinya tuh da tuh alah nya kaum Samud tuh. Nah, ketika adab datang ka'an lam yagnau seolah-olah mereka itu tidak ada. Iya. Mun urang pernah ulin kadinya gitu atau mun urang teu pernah kadinya tuluy ayeuna kadinya pastos diadab maka urang bakal menyangka bahwa di sana tidak ada penduduk. Nah, geus kitu mah nya sok ayeuna urang ancurkeun ku Allah ieu. Ya, sakabupaten Tasikmalaya jam ku Allah dibinasakeun. Tinggal tapak-tapakna. Mun teu nyahoan mah aya we nu ngaliwat. Bakal disangkana teh pendudukan ini ada kampung kosong. Padahal ini kosong, pendudukna beak dibinasakeun kan gitu. Bakal seperti itu. Ala inna samuda, ala saestu eling-eling inna samuda saestuna Samud. Perkampungan Samud, penduduk perkampungan Samud kaparu eta kafir itu Samud, Samudan. Ala inna samuda saestuna kabilah Samud, kaum Samud. Kaparu kaum dari kabilah kaparu eta kafir itu Samud robbahum ka robna Samud ala bu'dan ala eling-eling bu'dan jauh ngajauhkeun Allah kalayan jauh sajauh-jauhna tina rahmatna li Samudin li Samuda pikeun kaum Samud bisorpi ditanwinan Samudin Samudan kaparu wa tarkihi tanpa tanwin ala maknal hayyi ditanwinan netepan kana makna kampung teu ditanwinan ala maknal qabilah netepan kana makna qabilah ngaran sebuah qabilah sok baca